Apes euy. Apes. Nah apes kunaon Faisal? Naik motorna mana? Tiguling, Pak. Karena sawah. Ini parah nih. Sal, mana kerang sal dia? Nah, ai kecirin aku sia aing keur naon? Nasa menikah bina-bina ting Faisal ka aing. Nu jika sana aing buka dosa ka sia, dosa naon aing ka sia, nu jelas pisan. Geus mah turang nanya anak kitu kehead. Pan merenya mau aing keur nungguan bengkel. Mulia tuh sal aing meuli salsiban aya tuh. Nah, salah si banjeng naon, Brik? Tah jeung naon, we kumaha aing atuh bebas. Tah pan sia ku aing ditanya meni jelas kehead. Yo, San, bisi sia yang apal we, Sal. Pan aing teh itu ya salsiban teh jong. Salsiban ini aing, bro ini aing ngomong wae cai dadak ngomong wae cenah. Tah mandi aing cenah sampai bersih. Nah, aing ah bawa anak sakieu nanti pusatna gina. Luas mah aing nawar ku si Allah tiba temu lagi. Nya atuh ari kolot nitah mandi mah adatna kehead. Kok aya mun ditamanya hukul pak aing mah temenin aing makalah kemoyok Faisal. Kalau ka ame hidung cenah. Pan heueuh Brik sia mah hidung. Bora-bora cek nini sia cek aing oge sia mah hidung. Tata, siapa sok nece pas mah aing. Konsok dadana gerak ku aing. Cih, nu sia kalah marah-marah ka aing kehead. Lah, siapa ku sini aing cara pisan geus aing mah jadi masuk si lagi lah. Wajih. Masih burik geuning kos nu gaang. Dan, Sal, meser kopi hidung, hiji. Nu ieu lain manjek. Eta sah, Ya, kapan asal? 1.500 manjek. Oh, iya duitna. Nah, ieu mah 1.000. Wah ya nasal, nganjuk dulu gope deui mah. Mang Jek nganjuk ke 500. Pagawean teh hayu we nganjuk. Atuh Sal, kali ini aja sih teh. Misalnya. Aduh. Kopina aya rokona eueuh. Oh, aya ieu 2.000 geuning. Hah. Sal. Iya, rokona. Jarum coklat we sabatang. Sabarasa sabatang. 2.000 manjek. Nah, iya pas sabatang. Isang, nah eta dipotongkeun. Pan tadi kurang gope kurut meuli kopi bah. Tah, ayeuna pas, eueuh hutang. Wah edan atuh sia teh Sal, pira kurang gope. Mending dipotongkeun rokona. Yang geus atuh. Nuhun Sal. Tah, lamun teu kitu mah si Mangjek tutumaneun hayu we nganjuk. Sal, Mang Obi tadi teh nawar motor ereking. Alus cenah. Ah, embung aya reking mah. Nah, embung atuh ulah ting CRF mahal, Pak. Topan reking mah boros. Ih, atuh asal we heulang ke lamun boga duit tambahna. Gantikeun kana CRF. Da Mang Obi naik ka dieu. Aya embung. Cih, sia mah. Tuh udah datang. Obi ka dieu tuh dulu alus keneh nya motorna. Erek Mang. Nyaoy, si Faisalna ajaran we heula tuh Sal. Naon Sal aslina? Lah, embung aing mah Pak, hayang CRF. Heuh ajaran heula jik sugan we atuh ngareunah ajaran. Embung ah. Cih, sia mah. Atuh buat teuing ngaresep aya geus di ajaran mah. Embung Pak. Sia mah encan ge encan di ajaran geus simut embung buah maresep aya geus di ajaran mah. Jung ajaran Jung. Aing mah. Ngan kade Sal tarik teuing. Apung-apungan. Mudah-mudahan we resepeun bi aing ngalamun resepeun mah dibeuli. Aing mah hayang we CRF kamu poe di kamari. Oh, budak teh yang WCRF eta teh. Oh, hayang CRF. Ada geus ngajaran mah jiga mah resepeun budak Oh, mudah-mudahan we atuh. resepeun geura. Lain alila-lila teuing nya. Ngajaran motor teh na ka mana nya? Alah Mang itu si Salma wajok wungkul. Nah si Faisal kumaha itu nah ai motorna di mana jokna dibawa? Alah, nah si Faisal kunaon itu? Alah Mang ini motorna ka mana? Pesa aing mana kunaon? Hah? Apes euy. Apes. Nah apes kunaon Faisal? Naik motorna mana? Tiguling Pak. Karena sawah. Nyecep pisan ieu Kak, tulungan jokna hungkul. Sia mah motor pisan itu pas nu diajar nah tarik-tarik teuing atuh mah mana Isa? Pan mau erek mah kudu tarik Pak. Teu tarik mah teu ngeunaheun. Ngeunaheun ke siapa pada tanyong celot cenah ka sawah. Udah bapak memaksa wae cek aing embung-embung. Cih, sia mah nya di mama nyalahkeun ka bapak geuning. Pancuk bapak, cek aing naon, aing CRF ambung ereking. Tuh, jadi aing ruksak ieu lah. Bawa tuh motor ke sawah, kecap. Cih, nah sia kalah nyalahkeun ka aing Faisal. Faisal,
Meuli-meuli bubuahan ti ka Robi ka pasar subuh. Waduh, mana ada? Mana Pak pasar subuh nak? Pasar subuh Robi. Waduh. Nah, hangan 50.000 na naon wae, Pak. Nah, marurah ieu di ditu mah. Marurah. Marurah di Robi di pasar subuh. Mahi 50. Mahi si aek naon ge aya bubuahan model bangsa sosis segala ge aya. Sosis aya. Aya di mah sayuran segala ge wah, komplit dinya mah. Tambahan kumaha cik? Ai melon aya. Aya melon segala jeruk, salak, aya segala ge cau ge aya. Aya. Kol, wortel segala ge aya komplit pasar subuh mah. Tuh adalah si Ucup, ajak tuh si Ucup. Naik ke mana atuh, Sal? Antar Kakak Wali ya. Jik Cup, bari ngabuburit hitung-hitung ngabuburit adalah. Meuli jeruk kan. Oh ya, atuh, Sal. Hayap. Ya coba, Pak. Yuk. Berangkat. Sal, si Mek beli naon ket? Jika mau ke pasar ket. Cicing mah tuh. Pan ieu beli jeung tajil ya dititah ku bapak aing. Kayak sia hayang rap. Aduh, Sal yo, ini seger yo. Besok Tak, mantap. yuk tuh yuk. Tak lorong etan ieu ya tanya. Yuk bagus yuk buahna yo. Yuk mah yo. Besok kumaha main lah. Mau hiji atuh heuh. Mama mana bisa sayangan. Jeruk dulu. Mau mana we eta mah? Tajil. Heeh. Sal, bulu ieu. Era loba mau gua. Iya iya seperti Bisa buat ku. Era aing. Bukan itu saya nanya. Beli naon deui? Oh, iya, wortel naon teh. Walu. Oh ya pakai buat. Oh, ini jijik. Iya yang bener betul ya. Kalau jeung nyayur we cenah. Tak, ieu yang beuneuh. Ngalap. Oh gitu. Oh, seger tak? Iya, sok. Mantap. Ibu tuh. Tuh, beneran. Naon ya? Ayo. Tuh, eta teh tinggal yuk. Masuk nih. Kumahan tuh. Naon? Manten ieu mah. Aku mah tuh. Sa, mun loba obat teuing. Aya kabayar ieu. Nah, aya duitna. Geus teu mahe ket. Ini teh halus barang lain salah ger aing mah. Kabita jadi ge. Geus siap pisah sakieu ge mahi lah. Bisi teu mahi duitna. Era ket loba mama. Tiap guat. Teh, ari kopi hidung di Bali mana? Kopi hidung. Dua. Ya, berarti sabar gantung. Tergantung teh. Gantung wae. Oh. Iya atas teh sabaraha nya? Mangga, ah, kantongna teh kaing nu ieu. Jangan nyerahkeun pisan ket itu kan kasih dihareup ket. Bu pakai itu apa kok? Berku. Cup, nah itu teh lain Mang Obi gitu. Heuh, meureun. Ya tuh samperin ya. Yap. Jika Mang Obi Mang Obi. Di sama patrani dia. Coba apa aku Mang Obi di kita barang jahat ieu dari Dimas Hagar sabuahna. Dah heueuh emang euy. Emang Obi kenal di dia. Yang mana soal balanjana? Tak dia balanjana. Obi. Obi balanjana. Ya geus tuh, yuk. Jom kumaha mah Obi? Ieu sabarahaeun? Aya usaha itu. Kunjung bawa. Juga balik jam apa? Kurang tadi bayar guys Jum. Seketik biasa gitu mah. Nanya nama Obi gitu. Kalau katanya. Lihat salah tuh. Tuh, mana Obi? Ayo man. Sok salah Jum. Jika wae nu puasa sorangan. Jum kada di jalanna. Nasi naon isal? Eureun berat yo. Lain, iya sayur. Mana tong bebeja digratiskeun? Lah kitu kehead bulan puasa, dosa kehead. Mau aing dipukolot mah. Moal saeutik mah. Saeutik eta mah loba. Aing butuh keur ngabuburit goblok. Ah, moal darah ka ieu Ucup. Lah, moal aing mah biji doraka kehead. Sia mah. Ya, yang mana? Naon ieu? Kok? Lah, aing embung por doraka. Ayo sia. Yo, Embung aing mah isal ih. Por doraka sia teh. moal nah. Nah moal. Sia mah. Ya tuh. Tah, lamun ieu aman, ya Pak. Geus. Sia. Yuk lah, gas, tenang, Masya Allah, aman. ulah ibu ngomong gitu. Aman.
naon bae sa? Coba ya. Anjir. Ieu mana mulih naon bae sa? Ngali we atuh. Siap meuli kopi pan di digawe kopi man. Aya. Coba atuh anu bikin obat, stop. Nah, ieu meuli tongkol sagala bae sa? Panjang bukalin. Ai tongkel jeung naon? Eta bisa ngajian gehu. Nah, siap mengkalakan meuli jeruk nipis. Pan urang apal Bapak batuk. Oh iya jerukna. Oh, jeruk nipis jeung kecap lain sama batuk. Ari ieu sia meuli kieu jeung naon ieu bonteng hiji sagala. Ieu mah beuki aing baso mah. Wortel hiji na kumaha sia? Cek aing ge bapa nu inditna. Yo di ditu teh pinu pagagalak mah mangungkul. Tah tanyakeun ka si Ucup. Oh, bang, ngelendop, ini loba mak-mak, ini arera. Oh, kayak sia.